Saya seorang karyawan swasta, punya pendapatan atau gaji tetap bulan 3 juta lebih. Beja-beja kaing merente. Apakah saya wajib zakat profesi setiap bulannya atau nanti tanya sesudah saya kapan dibaca ya. Aduh, nu jelas mah kata non itu kata Profesor Mursyihab Kangjeng Nabi apabila setiap petani panen pada 6 bulan sekali wajib zakat. Terima kasih Pak Kiai. Mau ditanyakan meureun gaji wajib zakat teu dengan profesi karyawan atau PNS teu wajib. Sekali dia teu wajib. Adapun hadis Kangjeng Nabi nyaritakeun petani itu beda, tani mah tani atau karyawan mah karyawan. Kudu dibagi atuh nu wajib dizakatan teh sabaraha macem. Hiji dagang naon bae kecuali dagang bir. Atawa dagang anjing ulah teman. Dagang mah dagang tanah ya wajib dizakatan, dagang tanah spekulasi dagang ngaran wajib zakat. Kemudian itu zakat emas, kemudian zakat perak, kemudian naam zakat ingon-ingon ge terbatas sapi non onta sapi munding domba. Kotok mah teu kudu. Kotok mah teu kudu dizakatan. Kecuali dagang kotok atau lain deui. Kotok teh cek urang Bandung, cek urang mah hayam. Aduh, jadi beda ada manuk atuh teh kudu dizakatan boga manuk sababaraha ge. Kecuali dagang manuk sampai nisab lain deui. Kemudian profesi mah teu naon teu kudu tah mah geus ulah lah mulai tuturkeun teu kudu naon ternak dagang tah mah dagang ternak mah dagang kotok cek urang Bandung. Nah, jadi lamun nisab per tahun atuh modalna sabaraha hitung mun urang boga ternak modal sabaraha berikut kandangna setahun aya henteu sanisobeun lamun teu aya geus teu kudu lamun aya wajib zakat. Itu profesi teu kudu dizakatan nya sakali deui teu kudu dizakatan. Budak sedekah bae tah ieu naon ieu deui percanaan teh saha. Iya surat kanggo Bapak Kiai di tempat kos bobogohan we panjang. Naon sih? Ampura abdi Kiai bilih kurang sopan Bapak Kiai abdi arek nanya kieu pertanyaan anak. Hiji apan ngaji ka Cilongok bae tapi ari lebaranna henteu sarua eta ka asup jalma anu naon munafik apa henteu tos kitu bae ditanyakeun sia mah. Kadua biasa-biasana murid jeung guru sarua haluanana kan ieu mah henteu madep hatena ka guru ngan zahirna wungkul. Mun
munafik apa henteu. Waduh, ieu mah. Pasti kiaina henteu di lemburna ye. Mung sakitu pertarosan, tapi urusan lebaran mah henteu jadi munafik. Ndek nuturkeun hayu bagus dan nuturkeun ge bagus. Nu penting mah boga kayakinan. Lamun cek syariat, lamun ngaguruna kakarak datang ka syariat, atuh teu lebaran geun teu nanaon ieu. Kos kitu mah masalah. Ulah dijadikeun masalah. Jeung haju ulah keras-keras. Hawa nafsu tambah kos kitu. Ngeju awas ya lamun beran salah samali aku murid gua aing sia barang pindah manyana. Awas ya nu barang terbo ku aing geus pokok disapa. Hebratnya disapa ku murid. Pasapa-sapa ulah. Urang mah nyampaikeun bae kiai mah. Ulah haju hayang dituturkeun, nyampaikeunana dititah, hayang dituturkeunana hawa nafsu. Mentek teh deuk laluhur ge kitu bae. Sakadar nyampaikeun komo falak mah. Falak mah teu meunang ngajak, sakadar nyampaikeun menurut ahli falak jatuhna tanggal 1 Selasa dengan darjah menurut hitungan 2,9 hampir 3 darjah. Ngabejakeun doang. Geus kula mah dek lebaran poe Salasa dek milu mangga henteu ge kajen ngajak teu meunang. Etalah syariat bakos kitu. Namun ayeuna nu ru'yat dipersilahkeun untuk ngajak melalui pemerintah. Mangga aturanana kos kitu eta menurut syariat. Lamun urang guguruna naik saeutik make thariqah wajib nuturkeun guru wa alla yukhalifahu teu meunang nyulayaan murid teh lain murid bahasa urang murid teh wong kang ngarepakeun wusul ing Allah teu meunang sulaya jeung guru lamun sulaya jeung guru henteu nanaon ngan nyana sukun di dinya mandeg geus lamun mandeg eta kudu balik deui ti awal wiridanana jadi moal wusul ka Allah. Okos jelema keur ditungtun di ka Bandung ku jelema nu nyaho datang ka Cianjur nyana teu percaya ka guru nu nungtuna. Kuring mah cenah deuk eureun bae di dieu malah beda jalan ta eta teh atuh angel datang ka Bandung bahkan moal bisa datang ka Bandung keur carita zahirna. Ilmu thariqah mah teu meunang we mun geus ngaguru ka hiji guru 40 persyaratanana panjang mun dijabarkeun. Ngan ieu nomor kesekianna wala yukhalifahu. Teu meunang bae sulaya jeung guru lantaran nu diharepkeun faed jeung ilmu thariqah mah ilmu kayakinan. Lamun ku guruna bae dititah geus teu yakin ka guruna atuh moal wusul ilallah. Ikir carita ngan eueuh ku ari mah guru thariqah geus ulah totorekatan bisi aya di lembur nu totorekatan rante jebruskeun ka sumur ulah eueuh thariqahan jelema komun teu masantren mah cangkilang nu masantren ge kudu ditanya heula bab ubudiyahna jeung bab muamalahna besi salah ke ahli norekat ngeridit besi kitu doang joreka bejana aya wali ngeridit torekat bapan jurusan kewalian mun jelema neuk jadi wali norekat artina ari jadi nabi moal bisa jadi rasul moal bisa pangkat teu bisa dikasab da nabi jeung rasul mah tahadi langsung ti Gusti tapi pangkat wali mah bisa dikasab asal kuat. Ji bab ubudiyah na kudu asak. Artina asak teh di mana-mana butuheun muridna engke nyana mampu ngajawab. Atawa jang dirina ulah mang ban ieu teh ka Allah. Allah teh mere syariat heula
urang ditatari ku syariat per detik per menit kaluhuran jeung lembat tergantung kumaha kaajakna ku syariat kaajak urang ku syariatna 20% urang bermakomna makom syariat 20% kaajakna ku syariat 50% boga makom syariat 50% kaajakna ku syariat 70% makom syariatna 70% kaajakna ku syariat 100% makom syariatna 100% salatna rapih puasana hebat zakatna pohara hajina ge unggal taun eta makom syariat ngaranna tah eta teh masih kene diihtimalkeun ka sorgana kos kitu teh tah syariat mah mungkin bisa ka neraka eta naon sababna can dirapihan batinna buat ting salatna hayang ka alam ku tatangga buat ting salatna hayang ka alam ku buat ting puasana teh hayang dunia buat ting maca sholawatna hayang supaya tokona maju buat ting tahajudna supaya naik pangkat taban eta mah juri gabeh temen kos kitu setan tah mah teudeukna naon anjing dunia make jeung di sholawatan pan dunia mah hina ai sholawat mah mulia emaknya maca sholawat anu mulia hanya sekedar jang dunia anu bakal ditinggalkeun Masya Allah eta otak kudu dipasangkeun blon blon lagi blon di bahkan ablaul blon pang blon tahajud supaya naik pangkat jeung jabatan mata manihil tama jeung cehil ge masih keneh muliaan cehil jelema anu ngudag-udag pangkat jeung jabatan eta jelema anu ngudag-udag bangke eta mah kos itu kuari tahajud hayang eta manya tahajud nu mulya diojol jeung eta mun urang muka mah mata hatena we jaheu nya geus atuh aing mah kuari mah moal dagang moal tahajud tinggal kuat bae jeung pamajikanna bentrok moal poe Kak, kamari mah rajin tahajud lah, cek kiai ge, teu bagus. Itu dagang atuh, dagang merosot bae teu hayang mah. Kecuali calana sia merosot. Dagang merosot teu mantep. Pamajikan deuk marah ge teu jadi, Pan. Nah, eta kos kitu tah, dibulak dibalik dak mun can wayah norekat ulah, ngareat bae. Syariat itu keur carita, oh bersyariat betul menang, minta wirid ke kiai supaya maju dagang, menang bersyariat emangnya nama datang kadinya pikiranana daripada minta ke Gunung Kawi, atau mendingan ke kiai minta kerjasama geus jeung kiai, tuh balik deui urang ka syariat teu masalah. Ja aya di dinya na hikmahna maca sholawat mun dibaca 444 ieu bakal anu mun dibaca 700 bakal anu mun dibaca 1000 bakal anu eta teh hikmah sebab budak leutik mah mun dibere jajamu nu pahit embungeun di amisan mantak bodreke kabagi dua aya bodrek sin aya bodrek jadi lamun jelema nu hikmah bae eta orok eta kabita jasa tah ku bodreksin budak leutik ge malah madaekeun bae bodreksin mah amis nah ieu ge nu maca sholawat dan neuleuh ka hikmahna maca Quran neuleuh ka hikmahna jeung wirid-wirid neuleuh ka hikmahna eta orok eta nu kos kitu ngan eueuh masalah syariat ngaranna ge emang butuh nanya na dunia dorong make doa make wirid emang makomna didinya mantak picilakaeun syariat eta ceuk ahli torekat geus torekat mah pandek ninggalkeun dunia jeung manusia jeung makhluk catet di jero hate aing mah teu hayang ka manusia sok los aing mah teu hayang campur zahir jeung batin zahir mah atuh moal bisa henteu dunia teu hayang ja bakal ditinggalkeun hina dunia teh geus dikapan atuh ka Allah we wungkul norekat ngaranna mantak aya norekat jualan limbah cabok teu kaharti
mantak ahli tarekat mah boga pondok pesantren ge ditinggalkeun santrina dah tah mah zaman nusa tuh Kiai Herun keur bejeuna ngajar jeung santri ditinggalkeun dagang tauco dagangna teh lain maksud dengan dunia tah mah eta mah ngan sakadar sasamaran aya nu disamargeunana nu aya di jero hate aya urang mah nu disamarkeun Pak nu ditutupan eta ka pondok-pondok pesantren komo yayasan mah aduh tah mah geus minjum lati anak buah jurig mah cak ahli tarekat ari kabeneran urang bersyariat tuh bagus mantap kira ngomongna jeung saha ngomongna sing hade lamun urang bersyariat bener make yayasan itu bagus naon sebabna kompetisi jeung Kristen kompetisi jeung Katolik kompetisi jeung nu sejen sok kurang pahebat-hebat malah ulah datang ke sanawiyah aliyah datang ke universitas ayo tampung di dinya supaya orang-orang non muslim teh bisa melihat kemajuan Islam bersyariat asal si kiaina si ustadna si rektorna ulah tujuan duniawi akhirat mun duniawi mah teu bagus sarua bae akhirat melalui yayasan aya kelas supaya naik budak teh bagus cek ahli syariat, cek ahli tarekat mah teu bagus bual bisa ngembangkeun agama kos kitu. Ngembangkeun agama mah balikeun ka nu boga agamana ngaji sing bener, udang ti peuting, ulah hayang kadenge, ulang kaya ka Allah bae. Engke ge urang geus jadi mutiara, mutiara mah di laut, di sileman, di gunung diteangkeun mutiara. Jadikeun bae diri mutiara, beda pandangan ahli syariat jeung ahli tarekat. Sebab tarekat mah ndek menuju hakikat. Mun bersyariat bae moal datang ke hakikat, mandeg bae di dinya. Kahalanganana ku jelema, kahalanganana ku profesi, kahalanganana ku dunia, kahalanganana eta ngaranna alaqah. Eta regeder mantak mayoritas jelema bersyariat. Bersyariat ge can becus. Encan becus mantak boro-boro bertorikoh. Talamun urang bertorikoh ngajina kudu geus minimal masantrenna 15 tahun bag-bagan ubudiyah geus mampu karak meunang urang bertorikoh lalaunan sesuai jeung aturan perintah guru teu meunang sulaya ieu keur carita salah sahijina tinu 40 wa alla yukhalifahu teu meunang nyulayaan ka murid sebab urang keur dituntun ku murid deuk dijatangkeun ka Allah supaya makrifat. Dicoba engke ku guruna pasti dicoba teh pasti di daerah motorika mah nun teu dicoba. Keur ngaji ngeunah-ngeunah balagna eta panggil engke ku guru sia gaji naon ngaji anu eureunan bae tang ngaji eta padahal keur ngeunah besi nafsu potongkeun. Bingung muridna kok aing ieu ngaji sakitu bagusna ngaji titah eureun asal geus cangcaya bae ka guru mandeg di dinya keur tahajud urang ngeunaheun jazallahu akbar tengah peuting geus beureum nang meureun sataun we panggil ku guruna sia penting sok tahajud bae nya sabaraha rakaat atuh alhamdulillah 30 40 ulah loba-loba 2 bae pan bagus henteu 2 bae sia dicoba hawa nafsu coba kalau percobaan macam-macam tergantung jelema na gitulah toriko panjang mundunging toriko mah aya nu tita lempang bae ka Imarang da balik deui atuh daek tah pas kitu mah toriko ejle eta mah itu malam lantaran ieu mah lain nek nyaritakeun rukun salat rukun uduk nyaritakeun yakin supaya yakin di budak ka Allah encan nyahueun ka Allah dicoba ku guruna mulai ku hari boro-boro bener keur salah lagi teu meunang we nanya acan ka guru sebab naon guruna pan geus mursyid di datorikoh mah guruna teh geus mursyid du geus wauheun jeung Allah cak sompralna atuh moal mungkin diajak babalang batan salah moal mungkin kajen kukumaha ge keur carita salah ge zahirna hungkul batinna mah tinggal nuturkeun bae geus lamun urang deuk bertorikoh ka hiji guru kudu yakin heula ka guruna lamun ka guruna setengah kayakinan ulah atuh moal wusul-wusul ngabudah doang capek-capek itu tah ieu ge
lamun dina syariat beda jeung guru masalah geus atuh pelba ieu mah yakin ka guru pelba ieu mah henteu pelba ieu mah yakin pelba ieu mah henteu atuh di syariat ge nya can yakin kaum bertoriko geus boga guru da neangan nu yakin abeh ulah muncrak menclok. Wah lamun geus bertoriko mah teu meunang sama sekali ketika putus jeung guru berbeda mandeg di dinya geus bae keur endek tereh datang ya tereh datang ka tahap kahiji ka tahap kadua eta teh kemudian beda jeung guru komo diajakan mah ku guru aju janana teh nurut atuh marosot deui bae kada geus moal usul bae teh mah kudu mulai deui ti mimiti teu meunang urang deuk ka Bandung diajak kenceng ku supirna kudu nungtun diajak lalauna diajak sedeng kudu nuturkeun bae henteu meunang los guru mah guru kula mah kula atuh moal datang sebab guruna geus teu nungtun deui ieu mah lebaran mah eueuh masalah lah sapira lebaran sok dijadikeun masalah tungtungna anas urang di kiai-kiai anasku gara-gara lebaran jadi masalah pacekcok di lembur teh ulah dek naon atuh biasa bae sapira urusan kos kitu tah sapira geus lamun aya jelema nu degeng-degeng awan nafsuna keur timbul tah kos komo haju ngunci masjid mah tah timbul jasa tah dikunci masjid teh teu narurut sia ka aing panaing kiai teu kadeuleuh ku sia udeng-udeng aing goblok sia kayak aing isukan menuk bade ngan udeng-udengna hayang dituturkeun mah lain kitu nu bener bae bere pandangan nu bener kahartieun hayu teu kahartieun teu kahartieun teh nang Allah kaharti jeung teu kaharti teh lain nang urang nang Allah tugas urang mah sakadar ngabejakeun nu mere ngarti jeung nu mere nurut mah lain urang Allah subhanahu wa ta'ala sok bae urangna sing tegep argumentasina dalilna sing tegep ngalaksanakeunana engke ge teu kudu hararese jelema teu kudu diajakan nuturkeun sorangan okos jelema di kabaran itu santri deuk ngariung mah sok berkatannya teu diajak ke milu lantaran hayang berkat eta kos kitu eta santri Golkar eta kos kitu jadi kesimpulanna nama ulah geus caritakeun munafik jeung teu munafikna nu jelas mah nyana mandeg di dinya mun teu nuturkeun guru sakitu bae geus masalah angel deui kadang-kadang lamun teu nuturkeun guru teh engke ge masyarakat bisa ningali berbeda geus lah aing mah moal nuturkeun nyana bisa terjadi terus bae ka dituna teh jadi teu percaya dek loba jelema nu boga ilmu boro-boro teu nuturkeun ngomongkeun bae ka guru mah bahaya urang teu meunang ngomongkeun guru sebab guru mah aya summun qatil disebut beta summun qatil teh artina aya peurahan jadi awas lamun kena peurah tuh geus tilok cager angel ka cager kena peurah masuk ka bau pae eta bahasa summun qatil teh bahasa Kangjeng Nabi ku ahli thariqah sok dipake sing hade ahli Quran sing hade ahli thariqah ahli zikir sing hade ahli tahajud eta aya summun qatilan artina aya peurahan anu membunuh bahaya urang ngomongkeun ahli Quran teh lain ahli tukang maca Quran ahli make Quran tukang maca Quran mah ngabuadag lu basa beheung lain eta tapi ahli Quran teh ahli make Quran ahli zikir ahli tahajud nu bener-bener ahli hudang peuting tah eta teh aya sumun qatilan jauh ngomongkeun doang ngomongkeun teh berarti ngaitirad ngalawan berarti teu akur tiba-tiba mimiti teu puguh pikiran merga dua rarungsing bae
katilu dibere poho ilmu. Nah iya nugas gitu ngaranna kena perah. Teh moal bisa lamun teu langsung menta hampura. Mun urang menta hampura deui teu puguh. Cek ieu aing mah teu nanaon. Teu nanaon ngan wajib teh dina ilmu thariqah mah. Mun urang sukun teh mandeg. Wajibu di dituna. Balik deui ka ditu bebeja rujuk wajib rujuk lahu ka guruna hampura abdi kamari teu nuturkeun. Ternyata mandeg di ieu mah di thariqah syariat teh kudu. Syariat mah teu kudu, malah debat ge jeung guru masalah. Ayo tang-tangan guru aing ku aing geus pokona mah jagoan saha aing teh sia. Ka guru ge disia-sia masalah. Syariat mah masalah tah mah kos kitu mah. Tapi lamun geus cup ka thariqat lain deui geus. Jadi lamun urang bersyariat tang-tangan guru ge masalah. Masa jeung teu bakal goreng. Henteu bakal goreng teu naon. Salah ya guru ya. Asana pinteran aing pelebah dia mah ya. Teu masalah. Ieu mah keur carita blak-blakan teu masalah. Salahkeun ketika salah guru. Saya guru nu ngeridit cekel salah ya. Guru mah guru bae sia. Kalau sia ngeridit mun deuk bagi dua atuh. Ya kos gitu. Masyaallah. Asup ka tarekat lain deui geus. Pembahasanana geus lain deui. Geus kudu sami'na wa ata'na. Boro-boro nu kaharti, beteu kaharti ge sami'na wa ata'na. Dipencit ku guru kudu daek. Kudu daek dipencit ge ku guru kudu daek bae. Moal kaharti. Moal kaharti kajen ku kumaha ge masa pencit-pencitna guru ge atuh. Ieu mah keur carita dipencit ge kudu daek. Percis kal mayit biadil gosil. Seperti mayit dihareupeun anu mandian. Etalah thariqah mah. Dibalikeun mayit balik dieukeun diuk dipandian pandi. Sugan mayit ngomong ulah tiis teuing teh. Cek mayit teh geus tiris geus atuh henteu. Geus teu ngomong teu naon mayit mah kajen ku kumaha ge. Dek disabunan make nanaon ge sabodo betah. Thariqah mah guru thariqah mah kal mayit ya dil gosil. Eta kos kitu mangga we sumuhun daud dititah ulah embung. Sebab aya rahasia di jerona. Sebab guruna mursyid nyahueun kana di jero batin murid aya salah. Nu kudu dibenerkeun cara ngabenerkeunana tergantung guruna. Balik deui ieu mah lantaran loba nu jadi masalah urusan lebaran ulah dijadikeun urusan. Ketika maneh namung sang mangsing lantaran maneh teu akur tinggal minta hampura. Lantaran eta keur katarajangan ku peurah. Sedengkeun teu maksudeun guru mah geus kitu bae selalu di mana bae ge kitu bae. Dek di luar negeri, dek di urang, dek di mana sing hade. Walaupun teu nanaon bisa dirasakeun kadituna keberosotan ibadah. Kok ieu kurang teu yakin ka guruna. Nah ieu sing hade pelebah dinya. Ngan keur carita bersyariat mah eueuh masalah. Guruna kieu, nganana kieu, eueuh masalah. Tama kos kitu. Syariat mah tama bisa dikutak-atik. Ngan yakin eueuh berarti. Taya keur carita urang ibadah ka karak datang ka syariat can boga yakin. Geus yakin mah ditungtun ku guru lalaunan sanajan bersyariat boga guruna nu boga yakin lalaunan engke bakal yakin sorangan. Pandi dituna ge wa adna nasib at-taslim wa tasdiq. Urang dek nuturkeun guru thariqah moal bisa zikirna, apikna, zuhudna jeung sajabana hese urang tinggal percaya jeung pasrah bae eta ke kaasupkeun kana min jumlati waliullah. Jadi aya jadi wali ngan nurut doang. Tilok tahajud tilok naon eta nu mantep mah geus pokona ngan ulah ngaku bae aing geus jadi wali budak. Teu naon ai geus nikahkeun wali mujbir teh mah ngaran. Gitu jadi panjang dongengna da lamun urang carita ka guru kobong geus guru hakikat saingan sing ada kuaribah di Jawa ya anu ngajakeun ka dia siapa yang mau berguru hakikat ulah bohong lain gitu guru hakikat
ku ari geus aya utusan-utusan ti Jawa lain kiai pasti di Jawa nage al hikmat kajen ku kumaha ge di Jawa Timur di Jawa Tengah kaunggal kiai datang siapa yang mau berguru hakikat lain kitu guru hakikat guru hakikat mah urang nangis bertoriko terus engke mungkin datang guru urang nu hirup atawa nu geus maot urang keur cici tenang perasaan aduh hareup anjing guru terus dibejaan ku guru kieu tek udang eueuh sakali engke mungkin aya deui atawa aya langsung Kangjeng Nabi Khadir urang keur di jero kamar biasana keur lapar keur prihatin mantep ibadah ka Gusti Allah eta teh ge lain sabulan 2 bulan mungkin setahun 2 tahun 3 tahun jol bae kan. Assalamualaikum waalaikumsalam saya abdi hidir tetangga teh oh dek naon tuh nginjem duit sia cek aya gua teh Nabi hidir paling sia hidir akur ngaran doang sia mah nyeriu aing keur pusing sia nginjem duit si hidir tah mah teu lain deui tah mah si hidir kos gitu jadi ese urusan kos gitu mah teu bisa langsung ngaguru hakikat kemudian tanda tangan ditungtun ku guruna lain gitu lain jasa besi aya ulah sanggilang guru toriko ge teu wanin guari mere lantaran muridna can mararanjing bae can manjing teh endek dipelakeun ieu kacang atawa jagong tapi taneuna can dipaculan-paculan acan boro-boro ku digaru disiram di paculan gencan kadang-kadang ieu si taneuna teh bantat jadi ngabatu endeu kumaha jadina pepelakan anu kos kitu geus kudu muruhmu kudu bagus kudu rapi matak ditungtun heula ku guruna maca sholawat heula sing rapih sing loba geus ngajurus engke endek thariqah naon ieu apa qadiriyah apakah Naqsabandiyah atau thariqah qadiriyah wa Naqsabandiyah atau Syadziliyah atau ieu teh Rifaiyah atau ieu teh Syafi'iyah atau Tijaniyah shalawatna engke beda-beda nu bogana saha kadinya ngajurusna nu bogana ieu tarekatna ieu shalawatna ieu geus gajurus urang mah lantaran henteu maksud norekat jeung shalawat naon bae silahkan naon bae urang mah nu resep baca shalawat mangga bae aju cenah kiai je nu resep ulah emang datang kadinya doang sia makan nonton TV doang karesep jasa cenah ieu mah awak di bab ibadah atuh teh meureun pinarakaeun we sia mah tinggal gitu bae kiai ulah sok hese-hese atuh mendatang ka kiai kula mah ieu karesep ibadah sarua inggeh tapi lamun ngeridit mah resep atuh nu aing heula tah pangbereskeun cek kiai teh puyeng aing ieu 7 bulan deui sama sarua kiai jeung muridna teu bareres kabeh boro-boro endek ngarapihan diri melalui thariqah syariatna ge can becus dek lumpat ka mamana ge moal beres syariatna heula nu rapi kara kurang berthariqah beda ke berthariqah mah wajin tingkat deuleuna ku urang akur tapi aya bae perbedaan sebabnya naon geus ngagunakeun batin kajenting diuk bareng samobil rejeng dahar bareng pasti engke rarasaan aya beda bae sebabna nu ieu mah dahar teh dahar doang nu ieu mah atuh nginum-nginum doang tapi ahli batin mah lain dahar zahirna biasa batin mah keur digunakeun ka Gusti Allah kumaha atuh hese ngaritakeun kos kitu mah lantaran tah mah per detik supaya aya dina ridho Allah per detik supaya dina ridho Allah bahkan aya nu disumputkeun ku nyana kadang-kadang nyana maksiat zayyin nafsaka bil maksiat besi kanyahoan wali mun kanyahoan wali beureun dicariuman mantap kadang-kadang nyana maksiat nonton golek nonton orkes tak di lembur besi aya ke nonton orkes ulah jadi masalah abing bae loon sama kiaina tergantung kiai dah sarajan kiai aju nonton golek
masalah paling ya bertanya-tanya kok Kiai nonton golek ya heran tak Kiai tah heran kumaha malah jadi masalah sebab zohirna doang batinna mah henteu tapi lamun jadi gunjingan bebeneran eta mah berarti keur bebeneran resep ka golekna resep ka golek aya Kiai nonton orkes bahkan ka panggung kieu bae bahkan nyekelan bujur lah gitu banyak aya torekat kos kitu ya keur carita jalu ahli hakikat kos kitu amal kartu geus balga embungin kajahoan ai urang mah pan hayang kanyahoan bahwa aing teh kiai aya nya nama embung kanyahoan mun dikiaikeun teh mun dikiaikeun tah wali mah embung nya nama ceuri kunaon aing dikiai-kiai komo diwali-wali ai urang mah pan aya nu henteu ngiaikeun kiai goblok hese-hese aing kiai ku sia disebut kiai dokter andesan nyebut ke di pidato make dokter andesan SH na nya esa teh naon eta kecap teh esa ai bangsa ahli Allah mah muringis digitukeun teh ya Allah aing izin amat tuh ai ahli syariat kos kitu hayang gitulah panjang dongengna balikan deui masalah jeung ulah dijadikeun masalah mun manggih engke kiai anu ngunci masjid segala geus atepkeun bae eta nafsuna keur timbul lainnyana jati dirina mah asli bagus ngan keur kalimpudan ku nafsu mun hayang neuleuh nafsu kos kitu teh ke iraha deui urang kabahas sakedeung deui urang bakal haul deui itu haul itu ge inget gane kuari geus tara haul deui itu ya, situ bae urang mah penting masalah hirup mah urang pinuhan ku ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala cintakeun ka Allah cintakeun ka Rasul Allah cintakeun ka wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala di sela-sela eta serangan-serangan berbagai organisasi ka urang ya, di urang di Indonesia anti haul anti wali anti ulama ambalaya geus datang kitab nage bidaul hauliyah jung sajabana geus ulah dianggap nu sekarang itu justru di Indonesia mah kuari keur dibahas di dunia internasional ieu keur dibahas Indonesia teh aya kamodelan gerakan-gerakan naon bae mandeg bae di Indonesia mah aya naon bahkan kahareup bakal loba nu malasantren diperkirakan setahun 2 tahun ke depan ieu jelema-jelema anak jelema gede loba nu malasantren eta diperhitungkeun secara internasional pesantren da salap deui aya naon di Indonesia ieu kok bisa kitu anu ngaulahkeun haul ngaulahkeun cinta ka wali ngaulahkeun zarah teu puguh teu karu eungkeuy-eungkeuyan jelema zarah boro-boro ka wali teu meunang mangi kuburan aya batuan jebak batu bae di dinya makan aya nu nyieun kuburan sagala nyieun tah eta pan pohara di Indonesia mah hese ieu dibahas ieu kuari keur bejana dibahas di dunia internasional ada apa di Indonesia PKS teh PKS Wahabi meleg-meleg eta teh tak eta teh ngan saukur setahun 2 tahun ka dieuna dibahas deui di Mesir teh dibahas di Indonesia teh jalan PKS aneh mantak lamun aya kiai asup PKS goblok bin tolol teh mah tuh batur teh geus ngabahas kuari PKS teh Wahabi teh geus asup ka pemerintah kuari tapi kuari mandeg tolak tilu titah jadi hiji bae teu jalan ieu teh kuari teh geus ngan melalui kredit dong teh mah jalan teh mah kredit memang bare kieu kabehan teh mah harese Indonesia mah alhamdulillah meureun berkat wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala bersyukur orang penanaman wali baheula di Indonesia teu sembarangan lain lalagaan diperhitungkeun bener-bener di Indonesia teh lain lalagaan mentak aya prediksi ke depan bakal loba nu masantren aya naon meureun tadi Indonesia mungkin karena serangan Amerika melalui organisasina melalui partainya ieu geus terlalu dahsyat meureun Allah ngembalikeun pikiranana seperti eta itulah hese di Indonesia mah Masya Allah iyalah aneh bae di Indonesia aneh
gitu jeung ribut masalah di Indonesia eta kos karar itu muji syukur sebab di unggal-unggal provinsi aya wali Allah lain letik-letik di urang teh Syekh Maulana Hasanuddin teh mantak marhaba bae marhaba asal teu akur bae jeung marhaba nu dikembangkeun ku Syekh Maulana Hasanuddin sanajan Habib teu daekeun bae teh asal marhaba nu beda bae jeung Syekh Maulana Hasanuddin embung bae teh masyarakat teh embung marhaba Jakartaan kurang kumaha masyarakat terus beda jeung alal badru iya mantap yo oh bono wah geus luar biasa teh aki-aki deh eta naon eta inget nang wali beda bae nang wali. No, kembangkeun marhaba anu biasa. Sautek di dinya bae. Sugan nu sajada paling ya ditukangkeun bae. Dititaga atuh sia bae geus. Nanggulan marhaba aing mah nang wali lain deui. Make robana teh anu kencang teh. Komo nu aslina di Banten mah. Masyaallah. Anu make marhaba ayo eta teh apa mun ditanyakeun eta kos kitu bener tadi sekalimat ulah neakeun bener henteu na aing mah resep ngalengna doang eta geus kos kitu bae eta nang sae tak nang Sultan Aulia masyaallah nu mentak asal nang wali bae teu geus eta resep bae jelema tuh budak leutik ge gadege marhaba ya coba bebere sanajan Habib di Jakarta marhaba duit temah kos itu mah ikir carita ulah sambarangan unggal provinsi aya wali ketika kula milu haul di Ampel marhaba hampir akur ternyata eta pan di Ampel mah lamun urang nisfu Saban lewat setik tah aya haul di Ampel mah haul Sunan Rohmat masyaallah ribuan manusia Indonesia marhaba nan kitu ngar Madura tong di masjid kurat keur Gus Dur teh pan ya marhaba Jawa Timur teng marhaba Jawa Tengah Samarawan Banten kabeh aya perwakilan Aceh didegekeun ku kula datang ka subuh hampir akur oh berarti karari itu bae tah aya engkos gituan yo emang naon eta Yahoo teh ya Allah ngan geus luhur urang pan ngalumur widin la ilaha illallah miti la ilaha illallah manana teh kudu dicaritakeun nomor kadua la ilaha illallah teh kudu dicaritakeun ka manana kadituna mah Allah berbagai tempat engke kadituna mah Yahoo kaditu mah hu eta Yahoo teh di marhaba teh luhur Yahoo mantap lamun urang bisa marhaba kos itu sorangan bakal ceurik komo mun boga hutang mau ceurik we kadina lain lalagan eta kos itu Yahoo terus tapi diamatin nu ngarti tapi nu ngarti karena ilmu kewalian make marhaba eta bakal sedih lain lalagan eta teh luhur jasa manda kudu diajikeun kanu paham aya naon eta kokos kitu hampir akur sa Indonesia dengekeun ge bage mun ruah haul Sunan Rohmat Ampel masyaallah eta geus marhaba nu kara itu bangsa marhaba Ummu Kulsum di Mesir sakitu ngeuna-ngeunana atuh sebatas kori-kori bae di urang diteruskeun ku marhaba Nur Azia Jamil atuh biasa bae teruskeun ku para habaib sebatas habaib bae tapi lamun tek bae urang maca marhaba Banten marhaba Kudus marhaba Ampel masyaallah muringgak bulu jeung nu henteu kenceng sora teu bisa acak-acakan di jalan mentak aya paranti nu mawana mana nu ngajawabna nang wali masyaallah hendak dek dieuwekeun ku PKS cabok sia ku aing PKS seret sia ku aing greget jasa ya Kiai Suparti PKS tolol teh di Pandeglang aya di Serang aya di Tangerang aya
garoblok teh nyaho tur-turunanana baca silsilah na heula tuh nah naon GPKS teh anak saha turunan mana sia mah maneh asup-asup bae ulah tuh organisasi ge deuleu lah silsilahna ieu teh buatan saha kumaha gitu mun teu nyaho atuh pas alu ahla organisasi ih ngaco ieu ngaji aduh mana ya insyaallah ya cerita wawasan ala kadar jeung sarwiti rumah tangga boga anak hiji boga anak dua hiji Holid nomor kadua na Epi Tamala uy bagus ya ngaran biasana sarwiti oh mana boga anak di ngaranna Epi waduh ngotak kuari mah tadi na ngampung kuari ngotak aduh masya Allah tapi badai datang di rumah tangga itu bisa dipertahankan papirak Zaid jeung sarwiti teh nah kuari mah urusan anak sakumaha tadi lamun geus mumayyiz geus pinter titah milih kapan lamun milih ka bapana persilakeun sakumaha kamari mun milih ka indungna persilakeun nah ieu mah kajadian anak teh gering pan beda sanajan keur di bapa ai gering mah butuh perlindungan indung sanajan kukumaha ge ai keur gering mah ingatna ka emma bae beda anak teh nu mantak pain marodomun Khalid jeung si Epi gering eta nu ngurusan teh fal ummu awla sadajan keur aya di bapana tetep nu ngurusan tamridha ka urusan geringna adalah indungna bisa dibayangkeun ieu ku urang ge lamun bapana moal beres naon sababna panai gering mah kiih di dinya ngising di dinya keur henteu ge meureun nu mawana ka WC kakarag ge 10 menit ge sayang kiih deui atawa ngising deui di dinya coba bapana paling kuat sapoe sial budak pencit bae gitu ku aing bapak mah tapi pan indung nama masyaallah sebabnya nama nu ngandung ban didinya mengsretan didinya dielap ku mana didinya ngompol didinya diganti ku mana bangun ieu budak teh hayang dielapan ban ku mana haju hamuriring hayang diais ku mana mah coba mun hamuriring hayang diais bapana ngais ge daekeun ngais mana ngais anakna mah ke heula paling ge kuat sajam 2 jam tapi lamun sapoe 2 poe tah mantak agama teh datang ka dinya mun gering pengurusan geringna walaupun keur aya di bapa indungna bae Masya Allah ngeunaheun lamun nurutkeun ka agama ngeunaheun tapi pan di urang mah kieu budak gering ye meureuneunan kudu indungna wae gering bawa ka dieu jager mantap ku sabaraha kulu babak teu beres guys si bapak lagi waduh aing kena galedeg jageun ieu galedeg nyasab aduh ampun atuh kos kitu jangan sekadadengekeun dia saja bahasa Cikupa mah kos kitu wae gering dibawa ka dieu keur cager henteu duit tilu dibere gas dari tuh habak geus leg habak ka dieu geus teu hayang aing mah wow kadengekeun dia eta urang Cikupa ngomong atuh padahal teh kudu kitu oh ieu budak butuhin pengurusannya ka dia tuh padahal mah kula greget ka kakak teh tapi jai mah anak atuh cek bapana teh ka aing gak greget ge ka anak mah teu meunang sebenarnya ka babawa greget ka bapa teh juga anak henteu ieu mah jak budak gering aya geus atuh ieu mah ngan ngurusan dong nu ngabiayaan mah atuh pendidinya atuh kabehan bae urang babarengan lah ja eta aya kene rantai kumaha juga anu sagala rantai segenang meuli mah heuy un kadengean ku urang Bandung atuh ngejerit sareng kitu amat teh bahasa jelema apa bahasa jin ceuk teh mah paling mun gering ieu mah sabenerna mah sangat penting ye bab ieu
kuduku urang teh diamati lantaran ieu mah sering terjadi masalah waqiah. Sering terjadi atuh je pepegatan mah atuh boro-boro ngora kene, incuan pepegatan. Geus incuan aya ini datang ka imah kula. Jeung ini ceuri keran aing mah. Enak nih, atuh cenah bapana itu mau balik deui. Nih atuh gua sering. Ieu orang mana ya? Ini aja cenah teh. Ieu kurang deh. Aya nu ngontrak urang Lampung sok ngalalaga urang Lampung bae duit pake mah ugi bae gadenya kene ieu aki-aki geus umur sabaraha aya cenah 75 mah teu mungkin cak aing teh sok nyono teh cemburu ini cemburu ya Allah atuh lamun nyana teh datang ka imam mah nya aku lagi atuh kukula di usapan mah nih kieu bae lah kuari mah mumpung hirup kene jaki emang eta merada boga ieu duitna atuh geus sugan bae gairah dulu sok ngono teh ngajondeng pararae ya ini insyaallah jadi cemburu mah datang ka kolot gaya padahal eta geus teu produktif kan atuh sapira ini geus malai caian atuh tapi tetep bae cemburu mah terus bae. Masya Allah cintana pohara jasa kaki-aki eta padahal mah kieu nu bagus mah kieu atuh daripada dilalaga bae mah tah budak atuh mending dikawin bae jadi dia mengadu tonggong doang los kawin ka ditu tah tuh pung hayang kene itu nadaekeun geus kula mah ngadoakeun bae mantap naon tah ini ngomong gitu tah kanu jadi salakina kan ngeunaheun eta kaceulina ge ngeunaheun cak nini celi siang ngeunaheun ge masyaallah eueuh bae nawaran teh ka salaki eueuh ih geus nini ge tarolah nu ngora mah malaya nu nawar atuh nini jeung geus kanyawan aki-akina ngalalaga urang Lampung atuh tinggal diteruskeun bae geus lah lalaga bae doraka atuh mending dikawin bae geus kula ngadoakeun geus geus aing mah kula batu geus sakiayana ieu geus mau masalah geus eta kan ngeunaheun eta kos kitu teh masyaallah aki-aki na ge aya meureun ngaji ku ari ka dieu ampun nah iyalah jadi mun gering fal ummu aula bitamridihi ma kumaha lamun ridon si salakina di urusan di imahna fa in radiya bihi fi baiti fadhirun cek salakina teh cek bapana alasan ajan gering aing ngakajen teuing riweuh lah moal dibawa ka indungna sebab bahaya indungna mah ieu indungna teh rada binal deui ayeuna waduh bahaya geus lah di urusan dari wasaetik mah geus teu naon lah daekeun mandian daekeun ngelapan mawa ka dokterna jeung sajabana daek riweuh atawa aya pembantuan teh nu saja nu kunyana dikondisikeun masalah nu penting mah terurus geuringna masyaallah rapih ieu kahirupan teh asa budak teh diurusan ieu mah pandika indungnakeun teu budak bapana teh ngurusan ajupan gering cileus sagede polecap aju geus ambay-ambayan ngising di dinya kieu cerik ku cerikna geus eueuh we datang budak frustasi aya aing si boga emak henteu boga abah henteu ieu disebut boga abah jakos kieu abah aing sebut boga emak aing di mana budak teh geus masa depanna suram budak teh masyaallah coba lamun diurusan mah budak teh asa boga abah asa boga bapak asa boga emak nan mantep supaya budak boga rasa boga abah nah ieu diurus budak lamun minta deui tah isuk-isuk yang naon teh ngejan uduk bere barang saeutik yang naon yang somai bere asaeun cenah boga abah coba gitu naon teh uduk ulah uduk tapa budak titak tapa aing nyanana ngadar uduk tolol barang saeutik aya kada ulah sok ngadar somai bae ulah geus sia coba tileutik kurang rada masakat saeutik abah geus godena bagus sapoe dua poe saminggu budak teh aing si boga abah tah henteu abah aing si kos kieu amat turunan Baduy tah naon di abah malah mah budak ke kurang cek aya tukang bakso aya ngabaso teh tah ieu tah nya hok saseubeuna tah coba tah 1000 sia
Masya Allah cak budak parah bager jasa baik nitah sab sebeuna bara duit 1000. Aduh Gusti Allah tuh diatur ku agama waharaja sarapi pengaturan anak yang mah benar-benar sering terjadi sehingga dek jadi lamun bapana siap ngurusan si anakna di imahna zahir wila fa fi baitiha mun terido teu suka ngarasa riweuh bapana teh ngurusan budakna anu keur gering wayahna eta mah kudu fi baitiha di imah indungna sebab indungna mah jelas-jelasan sok nyaaheun kanu jadi anak 1 juta kali bendu kanu jadi bapak ka anak mah tetep bae nyaah nu mantak osok diperebutkeun anak kajen teuing susah gecak mana anak mah keuna milu jeung emak bae padahal mah nyana jang nyana ge dahar hese tapi ketika papisahan kabeh anak dirau ku emak eta teh lain naon kunyaahna ka anak kunya anak-anak diperhitungkeun ku urang padahal mah jang nyana ge hese tapi ketika papisahan geus kula mah kajen teuing ku kumaha ge harta mah sabodo pokona mah asal anak bae jeung kula sabaraha eta anakna 7 Mas datang maka imah sia dahar kumaha emak ge hese ngan dihareupan doang ngadar angin eta kunyaah jeung ku deudeuh doang nya mah hayang anak sote henteu kabayangkeun kumaha bakal barangdana belaan nyeluduk ngawuduk jang anak eta indung teh kunyaahna teh seperti eta mentak lamun aya lalaki galak kanu jadi pamajikan masyaallah eta mah geus lalaki buang kawarahna buapana buang kawarah teh mah atuh bayangkeun coba anu saukur ngeunahna doang lalaki mah ngeunahna doang aya teu ngeunahna embung pan blon eta salaki eta geus kitu teh masyaallah cak bikang heuh ade ge eta kiai pugulu di imah jangan kos gitu. Cerita pengurusan gering datang ke dinya. Masya Allah. Yaslamun terido wa ila ya fa fi baitiha yakunu tamrid pengurusan gering di imah indungna. Wa ini taroha zakarun fa indaha lailan wa indala binaharon kuarimah balikan deui kana pokok permasalahan lamun mah anak lalaki milih ka indungna mun kamari mah pan anak lalaki milih kanu bapana kuarimah milih kanu jadi indungna pan indung mah semet dedeh jeung nyaah doang ngadidik moal bisa mantak wayahna mun anak lalaki milih kanu jadi indung manggakeun ngan fa indah lailan wa indal abi naharon tiberang kena jeung indung sarena mandina tapi berang mah kudu jeung bapa lantaran naon wa yu'addibuhu wa yusallimu limaktabin aw hirfatin ku bapana engke bakal dipasrahkeun ka madrasah mun leutik keneh meureun ka TK kemudian ka SD ka dieuna sanawiyah aliyah ka maktab atawa dipasantrenkeun atawa Alhir patin bapak nama pan bisa digawe biasa nyenan panah atau jadi tukang bas atau bapak jadi tukang bor atau petani nanon atau dagang eta anak teh supaya nyahun kana pagawean mun jeung indung moal nyaho ka pagawean ngan saukur boga dinyaahan doang tapi engke kadituna pendidikanana ieu moal bisa sebab bapak biasa anu sok boga inisiatif ngadidik mah didik ayo itu ke pesantren bayan ku abah eta bapana kemudian atuh ayeuna mah lamun leutik keneh mah peuting kajen di mana asal isuk-isuk jemput ku bapana sakola sia oh dibiayaan ku bapana kabelah dieuna mun masantren mun teh mah atuh datang ka kitu kuliah lamun teh mah nyana mandeg dina urusan kos kitu da digawena bae hirpatin supaya budak kaharep da boga pagawean sebab macul ge lamun teu dipagahan mah nyekelna salah nyekel paculna salah mantingkeunana salah teu nyahoeun kapan tah eta teh Maluku ge Maluku loba nu kena jempol lanjam teh apa
sebab naon malik teu bisaeun geus kudu diajar ku bapana ye cekel sia cekel nyekel walukuna kos kieu tah sukuna kos kieu tah ieu nya kaluhanana ye cekel tah lamun kon bom mandeg kitu-kitu tah cia eta kudu dipagahan teh kos kitu tah moal bisaeun budak kuari moal bisaeun hayu naik kebo sia naik kebo pagahan ku kolotna naik lamun lempeng kieu bae ya sia lamun nanjak sia na tungkul lamun sia na ieu nu kebon nanjak sia na teu radag sia kebona turun sia na ngadengkang eta kudu dipagahan kos itu loba nu kajadian naik kebo teu nyaho carana begitu kebon naik ragagnya atuh hese eta dipagahan ieu bah palebah naon bae eta keur cara zaman baheula mun kuari mah atuh itu ngojek motor kudu dikanyaokeun ka ieu gas ya sia ieu gas teh ieu tanya ieu rem tah rem tah ieu kopling ieu gigi tanya tah kayu naik sia ka dieu teret begitu nanjak teh turun gigi pan mbah endut-endutan ieu gigi sabaraha emang ieu gigi hiji atuh katilukeun bae gigi hiji ge kos ieu komo gigi tilu eta kan bener teh kos gitu teh lain kieu ke salah magahan begitu teh kamu gigi sabaraha ya bah gigi tilu pan endut-endutan atuh tilu ge endut-endutan kahijikeun bae bah biasana ye komo hiji tilu ge endut-endutan eta blon teh matan magahan kos gitu blon teh jawa cak anak teh puyeng aing mah dipagahan ku abah kos kitu nya nanjak gigi tilu bae modar motor di mejaan kita gigi hiji tilu ge kos kieu komo hiji jadi pikir ya heuh cek anakna teh depan kabalinger eta kabar ya Allah ya Rabbi nilah nu dimaksud mah yudibu yusallimu limaktabin aw hirbatin unzan ini tar unzan mun milih ka indungna anak awewe pa indah lailan wa naron geus mun anak awewe mah kajenting barang beuting di indungna bae lantaran anak awewe mah ge bakal narapi engke lamun jeung indung mah jeung indung masak milu nyana napi mun jara zaman baheula mah milu nyongsrong milu nyahoeun nyana kabladieuna ngan teh nyulam eta pagawean awewe indungna teh pun beurang nyulam didelekeun ku anakna bisaeun ke ka dituna geus sagala rupa pagawean awewe biasana dituturkeunna atuh ka indung nuturkeunna geus mun anakna awewe milih ka indungna keun bae beurang peuting di imah indungna wa yazuruhal abu alal adati engke nu datang bapakna ka dinya Assalamualaikum salam budak aya itu budak jajan-jajanan eta ieu yang jajan eta budaknya sabulaneun Oke, menang 2 pe, beli gong, salam. Budak aya tajang jajan 3 pe, beli gong, salam. Mana aya? Seri kayak mana? Lah, jangan daripada 2 pe di 2 pe kan mending di dia bae, Kak. Itu masalah. Ya tadi kan ngamimitian saha. Ya tuh orang atur rujuk kembali baik tuh. Waduh, ya geus masalah. Emang tadi ge kutunggu jandamu. Nah, geus balik deui. Jadi bagus eta kos kitu. Mun aya maksud, mangga. Tapi ya alal adat yang marrah fi yaumin. Jadi sakali bae 2 poe sakali. Lamun anak diurus ku indungna, bapakna mun endek neuleuh marrah fi yaumin. 2 poe sakali ulah kurang ti 2 poe ulah leuwih naon gitu ai 2 kurang mah sapoe sakali ulah tapi lamun leuwih mah teu naon 3 poe 4 poe teu naon ngan mun hayang kapangijasa marrah yaumin 2 poe sakali yaumin marrah taksaro pek bae lapi kulli yaumin ulah unggal poe teu bagus sama unggal poe mah lain neuleuh anak lain kajian kukumah lain neuleuh anak unggal poe mah rindu sama kajian hukum iya saya 2 poe sakali wa in ikhtaroha
lamun milih wa ini tarahuma lamun milih kaindung yang bapana ditanya olid sia ieu pan mama jeung abah pepegatan endeu kasa ja olid mah ka emah hayang ka abah hayang nu bener bae sia ieu mah hayang na milu jeung mah ka sarua bae ja ka emah abdi mah hayang ka bapa hayang ye ieu mah hiji bae sia bilih na hiji teu cenah kula mah hayang ka emah hayang ka bapa hayang ukri na ieu mah diundi sia kudu diundi ye lamun nu kaluar mah sia jeung mah lamun nu kaluar undian abah ye sia jeung abah atuh diundi ku ukri Sidra Umar lain lalagaan jawara teh lain lalagaan jawara-jawaraan lain sebab Sidra Umar mah kapan cek Kangjeng Nabi seserihan Kangjeng senyum naon tuan senyum setan sieun ka maneh eta teh kira-kira cenah Tuhan mah lamun mane jalan dia kebenaran aya setan ngilim Sidna Umar ge senyum bae Tuhan sok mah pusieun sieun setan atuh kapan si eta mah ditutur-tutur da ka mana ya dijaga di dia dijaga mana di purantengan hayo anak incu milu kabeh di pundak Sidna Umar datang ke sorban tinggalin di tangkal korma setan teu wani begitu dekat dia lebat ka ditu ditanya ku babaturan setan ya sorban Sidna Umar cekan sorban lah dipakai kasihan ku setan ya Allah eta lain lalagaan jelema lain lalagaan atupannya nama lamun keur ngobrolkeun Yahudi ngobrolkeun kafir bahasa Sidna Umar dina Bukhari dakni ya Rasulullah serahkeun ka kula ya Rasulullah pokona ku kula geus beheungna dipenggal kos kitu mah asal ngobrol Yahudi we dakni ya Rasul serahkeun ka Umar unggal-unggal aya sabaraha dakni dina Bukhari asal kenyaritakeun musuh Allah musuh Kangjeng Rasulullah langsung dakni ka dieu ka abdi keun kos kitu mah nyingkir tuan nyingkir kayak heula Umar ulah main dakni bae Kangjeng Nabi eta kuna ku harenges-harengesna mentek Al-Faruq Umar Al-Faruq salah satu imah urang besisieun kadatangan ku teluh pan teluh teh setan di bawah setan bisi kadatangan ku jurig deundeun diunggal lawang Umar Al-Faruq setan aya merek eta sieun aing umpat setan ngumpat misalnya di Imah Haji Pendita aya ieu teh merekan Umar Al-Faruq moal wani begitu Haji Pendita kaluar aing sieun ge ka itu ka sia mah ulah keluar kuduna tetap diintip setan mah kan hebat aing sieun ge ka itu cekeun tapi keluar awas ya ku aing geus diancam bae ku cenah kaistimewaan Sayyidina Umar emang naon ketika Kangjeng Nabi nyaritakeun tentang alam kubur cik Kangjeng ke urang maot setelah maot urang dikubur ngaranna alam barzah didinya bakal aya dua malaikat munkar nakir bakal nanya poremna keberadaan sangat sieun menakutkan Sayyidina Umar ngacung naon Umar pikiran urang pikiran ieu lain cak Sayyidina Umar ka Kangjeng iya pikiran ieu lamun pikiran ieu kukula dek dilawan ta malaikat mane mah macem-macem bae lamun masih kena pikiran dan anu ieu tetep kula mah dek dilawan bae beres ngaleos Kangjeng Nabi diuneg-uneg Sidina Ali coba yang nyamun maut bener teu ngalawan bener henteu eta kan hebat sahabat bakarar itu mautlah Kangjeng Nabi mautlah Sidina Abu Bakar nah ketika maut Sidina Umar sesuai jeung wasiat kuburlah didinya
di pinggir Sina Abu Bakar ya Kangjeng ieu Sina Abu Bakar Siddiq ieu Sina Umar tak orang adab-adaban lamun ziarah teh ngan teu bisa kuari mah miti maju mundur ke belah dieu ke mundur deui antara kitu makomna set ieu Kangjeng Sina Umar Abu Bakar di Sina Umar kududa orang mundur adab-adaban mundur dina riad kuari lamun mundur kata kol malah askar orang bisa liwat geus alhamdulillah geus kajeun nah Sina Umar maot kuburkeun nu mimpin Sidina Ali beres Sidina Ali nyarita setik bahwa ieulah Umar Al-Faruq anu memisahkan hak jeung batil nu terkenal dengan kejawaraanana saha anu teu sieun cek Sidina Ali ka Sidina Umar musuh-musuh Allah termasuk setan disijatakeun ku Kangjeng Rasulullah sieun maka saat ieu nya geus aya di alam barzakh doakeun ku Sidina Ali beres ngadoa bubar kabeh Sidina Ali ge mundur begitu mundur menang 40 lengkah ka dinya deui aya ngadengekeun cek atuh urang mah sanajan ngadengekeun ge moal kadenge hati Sidina Ali makan Masya Allah bisa dibukakan hijab kan suara Sidina Umar bisa kadeng langsung diuk bener kadeng begitu ditanya ku malaikat man rabbuka cik Sidina Umar teh pangeran aing Allah ai pangeran maneh Sidina Ali di luhur seserian bener ya Masya Allah kari cek malaikat teh atuh pangeran ge Allah sarua sesama pangeran Allah kok make rupa nu ieu cicing we tah malaikat diteruskan wa man nabiuka cek malaikat iya digigir tah nabi tah digigir aing ngarendeng ngeunana tah cak nu saurang deh emang ieu saha ieu Umar atuh kunaon ditanya atuh aya ya Umar mah moal ditanya cak nya jawara tah mah atuh beuteung ngalaleos kae kada ulah ngaleos robah beungeut ulah make beungeut anu nyingseunaan mukminin kafir Yahudi Nasrani silakan make beungeut nu mana bae ge tapi mukminin ulah make beungeut euy awas ya mun make beungeut nu ieu deui awas wae malaikat lapor ka Gusti Allah Gusti kuara ieu mah jelema cak Gusti turunkeun beungeut sia rupana beres Sayyidina Ali seserian kapangi kan baca seserian Ali kunaon maneh mata daku kun make seserian aduh nyata cek teh anu baheula waktu dihareupeun Kangjeng Rasul cek dek dilawan ku kula ternyata kabeneran bener ditanya sakumaha tadi tah kajawaraan Sidina Umar lain keur hirup bae geus maot masih keneh nyana nulungan mukminin sejak etalah turun seetik wajah Munkar Nakir tepati sieun jasa tepati serem jasa rada bahkan dititahkan ku Sidina Umar bagi jelema-jelema nu ditanya wali Allah kekasih Allah ulama-ulama sholihin awas kudu make senyum saeutik Sidina Umar bahara jasa dah bantah ka ayeuna malaikat teh lamun nanya wali teu keras bab ingat ancaman Sidina awas ya kowe Sidina Umar maka malaikat-malaikat diancam terkira-kira dah nah iyalah urang cinta ka Kangjeng Nabi cinta ka Sidina Abu Bakar Siddiq cinta ka Sidina Umar cinta ka Sidina Utsman cinta ka Sidina Ali lantaran eta khulafaur rasyidin nu opat lain sambarangan jelema dua anu jawara hiji Sidina Umar dua Sidina Ali piawan Sidina Utsman ahli zuhud kemudian kitu Sidina Abu Bakar Siddiq
hartawan anu mengorbankan hartana di samping piawai mun maca Quran cerik hartana neuk sabaraha bae ge jang syiar agama Allah sebabnya na pedagang dikersakeun ku Gusti Allah naon bae nu geus aya di leungeunnya na laku bae urang mapan ngemblok pedagang ya ngitung deui deres teu buruk mah nu buruk mah panese dagang nu buruk lamun geus 2-3 poe teu laku atuh geus muter di dieu muter Sayyidina Abu Bakar Siddiq mah asal geus aya di leungeunnya dikersakeun ku Gusti Allah laku bae jeung untung bae maka selama hidup Sayyidina Abu Bakar Siddiq berjuang perang di samping eta ketegasan anu luar biasa hartana dipakai ngabangun agama Allah ribuan onta ketika perang ribuan onta pakai meuli abid di merdekakeun dan lain-lain sebagainya Masya Allah ialah Sayyidina Umar kaistimewaanana mandak nyana berbagai pertimbangan ulah 40 80 sebab baheula di zaman Kangjeng 40 cuman aya ta'zir piceun hese keneh balik di zaman urang cek Sayyidina Umar komo ka hareupna deuk dipiceun ka mana jelema ku tambah ta'ziranana 40 jadi 80 wari lamun dilaksanakeun jelema nu mabok di ta'zir di 80 aman negara ayeuna urang ngadenge mabok geus puguh minuman tambah ku obat-obat baheula mah sakadar aya magadon nyuriahib sakadar sakitu doang tapi kuari mah sabu-sabu ekstasi dan lain sebagainya bisa ditiru deh dijieun ngahaja urang Indonesia mah boro-boro niru obat kos kitu atuh igomah di Mekah bae ge ditiru ku urang Madura igomah ditiru eta kan aya tanda tanganan dan lain sebagainya bisaan urang Indonesia paspor bae ge kuat ka ditiru ijarago nipu urang Indonesia mah bararisan mau obat-obatan mah ya Allah asal keluar bae nu asli tungguan sababaraha poe bakal keluar nu ilegal nu palsu nah asal timbul obat nu asli timbul nu palsu selalu kitu bae di Indonesia